Di sebuah desa yang bernama Desa Cikeeng, hiduplah empat orang sekawan yang sudah berteman lama. Mereka bernama Maman, Dadang, Aceng, dan Deden. Pada suatu sore, mereka saling bercengkrama di sebuah pos kamling. Dang, Oi, Man, Oi, Ceng, oi. hayang kawin. Sarua. Heeh. Tapi jeung saha? Jeung si Maimunah we. Ah, bong geus goreng calodih deui. Eh cuy, urang ka kota we neangan awewena, setuju teu? Eta pisan. Tapi kela euy, urang keur gering. Tapi kan bae eta aya di urang, bisa lah. Siap lah. Mantap. Sok atuh iraha. Isuk we lah. Sementara itu, di sebuah kampus ibu kota, sebut saja kampus Tunas Cemara, ada tiga orang mahasiswi yang bersaudara dan cukup terkenal karena kecantikan mereka. Sehingga banyak mahasiswa yang mengejar-ngejar mereka. Salah satunya adalah geng Alais. Hai guys, sebel deh. Hah, sebel kenapa? Iya sih, sebel kenapa? Iya, lihat deh kelakuan mereka-mereka di sana. Entah datang dari mana. Iya bener, mereka gangguin aku juga, bener enggak? Apa sih, ganggu aja lagi enak-enak denger lagu. Berarti kamu nggak dengerin kita ngomong? Enggak. Dari tadi kita ngomongin mereka. Ya tuh, soal itu. Emang ada apa sama mereka? Enggak. Ya tuh, dari tadi kita tuh ngomongin dia. Gimana kalau kita jahilin mereka? Boleh, boleh tuh. Sementara itu, keempat orang yang berasal dari desa telah tiba di ibu kota. Sejak saat pertama melihat senyumannya, jantung berdebar. Alhamdulillah tuh udah nyampe juga di ibu kota. Eh, halus euy. Tuh, di luhur aya ibadah. Anjir. Ah, papuana, cuy. Ah, itu. Mang, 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 ngeureun mang. Alhamdulillah aya panglaris. Ijilkeun duit yang bayar cendol. Heuh, udah. Eh, beak eta. Eh, nah tuh buat beak. Pan tadi teh sama ka dieu teh urang teh jajan heula di warteg. Dahar. Beuh, kumaha nya? Kumaha tuh lamun urang ngamen? Ah, ngamen. Heeh, mumpung aya alat musikna. Heeh, ngan di mana? Ngamen di mana nya? Urang di kampus we atuh, kan di ditu mah loba mahasiswa. Siap lah. Mantap. Hayu atuh. Yuk, yuk. Balik angkat ya. Mereka berempat memutuskan mencari uang di kampus dengan cara mengamen. Asal kau keong racun, baru kenal udah ngajak tidur. Teteo. Tiba-tiba, Deden bernyanyi untuk salah satu mahasiswi yang dilihatnya. Wah, Udah deh, biarin aja. Kita cabut aja yuk. Eh, Judas. Oh, gelis-gelis Judas. Setelah itu, ketiga mahasiswi itu pergi meninggalkan mereka. Namun, dengan tidak sengaja seorang mahasiswi itu menjatuhkan sebuah buku. Eh, masih dadang aya di Allah. Ayo urang sampeurkeun. Itu awewe nu tadi teh. Oh, awewe tadi teh ngaranna Gisel. Oh, anu bohai teh ngaranna teh. Dengan terpaksa, Deden memberikan foto Victoria kepada Dadang. Ieu tang, urang mah rido neneng ujang bohai jeung maneh. Alhamdulillah, euy. Setelah mereka mengamen seharian dan mendapatkan uang yang cukup banyak, mereka mencari tempat tinggal. Namun, pada saat di perjalanan, kendaraan yang dinaiki Aceng, Dadang, Maman, dan Deden terjadi kecelakaan dan mereka meninggal dunia.